karena kagungan diri. Jadi orang terumasa nu nginterkeun teh Allah terumasa. Da ayeuna di urang kapinteran teh padahal ti Gusti Allah. Urang teu apal ka Allah kulantaran dihalangan ku kapinteran. Nu pinter terkenalin ka Gusti Allah sabab dihalangan kapinteranana ku kapinteranana. Nyangka kapinteran teh ngeulik nyarina midek anjeunna. Nu akhirna jalmi pinter model kitu moal apaleun ka Gusti Allah. Nu beunghar moal apaleun ka Allahna sabab ngarasa beunghar teh milik dirina, lain milik Gusti Allah. Anu gagah bakal moal apal ka Gusti Allah mun teh amat teu apal gagahna Allah, nu akhirna ngarasakeun bahwa kagahan milik dirina. Nyata upami urang hoyong uning ka Gusti Allah, urang kadah uninga naon kalemahan diri ku anjeun. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Sajalmi anu apal kana dirina maka eta jalmi bakal apal kana pangeranana. Nu mawi